Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Orang panjatkeun puji sinareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala wirehna. Dina dinten ieu urang tepang deui dina mata kuliah pendekatan interdisipliner dalam pendidikan sejarah. Dalam sejarah. Dinten ayeuna orang baris ngabandungan, baris ngupingkeun presentasi di Alpaijin ngenaan judul anu tos janten pilihan anjeunna saparantosna Alpaijin presentasi tiasa 5 dugi ka 7 menitnya Alpaijin atau napi 5 dugi ka 10 menit oge mangga panginten ke badi di komentaran kusim kuring oge manawi ke aya patarosan satosna eta orang pungkas bae ke ku komentar-komentar mahasiswa dina WhatsApp grup. Mangga orang ngawitan acara kuliah orang dinten ayeuna ku sami-sami ngalepaskeun basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga Alfajin bilih bade presentasi waktosna 5 dugi ka 10 menit. Bawakan kenging make PPT, Pak. Teu kedah magi abdi tos maca dina WhatsApp grupnya. Langsung we ngabamblang. Oke, Pak. Hatur nuhun. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, Bapak dosen, sareng batur abdi. Langsung saja ya. Saya ingin mempresentasikan peninggalan Belanda di Semarang. Nah, peninggalan Belanda itu banyak ya macamnya. Ada budaya, ada makanan atau kuliner. Saya di sini berfokus kepada bentuk bangunan sebagai penanda fisik dari kolonial pada masa VOC, yaitu Kota Lama. Nah, Kota Lama ini dahulunya itu berasal dari pemberontakan Trunojoyo. Nah, kemudian karena pemberontakan ini VOC membangun kesepakatan dengan Mataram untuk membangun benteng. Nah, awalnya ini benteng, kemudian lambat laun menjadi kota. Nah, pembangunannya ini bermula pada tahun 1678. Nah, saya menggunakan pendekatan ilmu arsitektur ya, karena saya dengan bentuk-bentuk bangunan lama gitu. Nah, salah satu pendekatan ilmu arsitektur itu yaitu tipologi. Nah, apa sih tipologi itu? Nah, tipologi adalah menurut Rafael Muno yaitu suatu cara untuk mengetahui gitu ide awal suatu objek bangunan. Nah, jadi kita bisa melakukan penyelidikan bahwa apa sih gitu latar belakang dari ide pembangunan tersebut. Nah, kemudian tipologi ini juga dapat mengetahui gitu dengan fungsi dari objek bangunan tersebut melalui penyelidikan dari para ahli arsitektur dan tentunya para sejarawan bahwa untuk menentukan suatu fungsi bangunan pada masa era VOC. Nah, selanjutnya dari ilmu bantu arsitek itu bentuknya hanya sederhana gitu. Walaupun dari segi bentuknya sederhana, tapi kita tahu fungsinya. Dan seperti yang kita tahu, baik bangunan Kota Lama Semarang ataupun Bandung dan Jakarta ini memiliki karakteristik yang sama. Pertama, menurut para ahli arsitektur dari Indonesia maupun luar negeri itu, bangunan-bangunan Belanda di Indonesia itu sudah memiliki teknologi.
Halo Alfa izin, suantena teka kuping. Suantena teu aya gambar Alfa izina nagan untuk bergerak. Rupina internet mah bermasalah. Mahasiswa kenging kuota di Kementerian Pendidikan sana. Rupina internet mah bermasalah. Nusanes kakuping suara simkuring. Kuping, Pak. Nah, berarti Alfa izin ada masalah. Bapak putus. Ya, mangga sok teraskeun masih kena aya. Kita ulangi lagi ya dari tipologi. Nah, tipologi ini dapat menentukan gitu fungsi dari suatu bangunan dan mengetahui segala macam bentuk sudah mengandung unsur teknologi dalam suatu bangunan Belanda. Nah, seperti yang kita tahu gitu, bangunan Belanda di Bandung, Jakarta, dan Semarang tersendiri ternyata memiliki struktur yang sama gitu. Yang mana dari dinding, tembok gitu kan, tidak menggunakan tulangan besi atau baja seperti era modern sekarang, namun dapat bertahan lama. Dan bisa kita lihat ya jika PPT kemarin saya share PPT ke kawan-kawan semua. Nah, di situ bisa dilihat gitu bentuk atapnya itu segitiga. Nah, fungsinya itu untuk menghalau panas dan hujan. Dan yang kedua gitu, kenapa gitu setiap kita berkunjung ke bangunan Belanda, kita itu tetap merasa sejuk dan adem. Ternyata ini sudah dipikirkan oleh perencanaan pembangunan oleh para arsitek Belanda pada masa itu menggunakan ventilasi bolak-balik. Nah, seperti yang kita lihat gitu, jendelanya rapat tapi ada memiliki celah. Nah, itu untuk fungsi udara gitu. Dan juga langit-langitnya juga sudah membentuk ventilator gitu. Nah, yang selanjutnya bisa kita lihat gitu. Fungsi dari ilmu bantu arsitektur itu bukan hanya sebatas estetika saja dalam menentukan suatu letak kota atau benteng. Nah, jadi seperti yang tadi saya bicarakan, tipologi ini membantu untuk perencanaan pembangunan, yang mana pembangunan benteng atau kota lama Semarang ini memilih daerah dekat sungai, pesisir. Nah, karena seperti dalam buku SPNI ya, di situ kita sudah diberitahu bahwa sungai itu menjadi alat vital bagi kehidupan di era Indo-Buddha dan era kolonial. Karena di situ sebagai tempat bersandarnya kapal-kapal perdagangan. Nah, memang gitu, Semarang ini menjadi pusat yang strategis bagi perdagangan Belanda era tersebut. Makanya gitu, kenapa ketika terjadi pemberontakan Trunojoyo gitu, Mataram harus bertanggung jawab dan VOC meminta wilayah tersebut untuk dibangun kota. Nah, kemudian dari bisa kita lihat ya bangunan era peninggalan Belanda atau Belanda dan VOC gitu kan. Di sini masih terjaga gitu, masih terjaga. Nah, jadi menurut Hadinoto, kenapa kita harus menjaga itu? Karena bangunan-bangunan Belanda, peninggalan-peninggalan bersejarah itu dapat menimbulkan semangat lokalitas dan sebagai identitas suatu masyarakat di berbagai daerah. Seperti yang kita tahu gitu, kota tua Jakarta dan kota lama Semarang itu berbeda gitu lokasinya, tapi dalam ilmu arsitektur itu memiliki arsitektur yang sama gitu gayanya, yaitu perpaduan antara Eropa dan Indonesia Timur atau di daerah bekas jajahan Asia Tenggara gitu. Nah, jadi seperti itu. Mengapa berbeda seperti yang kita tahu gitu, dari bentuk fungsi fisik, dari macam-macam lokasi itu lewat perencanaan arsitektural kita bisa mengetahui bahwa tujuan dan maksud dari VOC itu apa gitu untuk membangun pusat-pusat pos-pos dagang strategis. Nah, seperti di Kota Tua Jakarta atau dulu Batavia
karena daerah dekat pesisir, jadi dibangun kota Batavia. Kemudian di Semarang juga karena dekat dengan pesisir dan daerah aliran sungai, gitu hampir sama dengan daerah Batavia, dibangun untuk sebagai pos dagang yang strategis dan sebagai kantor pusat pemerintahan VOC. Oke, Alpajin Bapak. waktosna rupina atau sekapnya. Bisa, Pak. Ya, baik, Bapak. Terima kasih. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga atur nuhun Alfaizin presentasinya. Para wargi, para mahasiswa nusanesna orang tos sami-sami ngupingkeun presentasi di Alfaizin. Judulnya Peninggalan Belanda di Kota Semarang. Tapi rupina penjelasannya Alfaizin kemana-mana nya kirang fokus naon anu bade dianalisis dan janten unit analisisna kalebet oge pendekatana kalebet oge naon nya naon-naon anu baris di bejer biaskeun teh masih teu acan jelas. Janten mata kuliah ieu teh pendekatan interdisipliner dalam sejarah kalebet pendidikan sejarah. Janten mangga ayeuna orang pedarnya hiji-hiji peninggalan Belanda di Kota Semarang. Ari ngajelaskeunana peninggalan POC. Benten alpajenya POC sareng Walanda teh ari POC mah eta mah organisasi dagang Walanda, ari Belanda mah pemerintahan. Ari POC mah ti abad ke-17 18 sanes. Bangkrut 1788. Belanda mah ti abad 18 dugi ka 42 atanapi 1850 di Indonesia. Janten akhirnya terjelas ya teh bangunan mana anu baris dianalisis. Nah bangunan POC harusan POC mah teu ninggalkeun bangunan weweg bisa pertos ayeuna. Kan bangunan di Semarang anu dinu gambar Alfaizin eta mah sami sareng bangunan-bangunan gedung sate, Rektorat UPI eta mah produk abad 18 abad 20 sanes zaman POC. Janten arsitek modern, komo tadi aya weweg aya segala macam seseueurna mah zaman Walanda abad 18 abad 20. Zaman POC mah biasanya benteng tah peninggalan teh nya pusat-pusat pemerintahan mah di Bandung, di Semarang, di Jakarta eta istana Merdeka eta sanes produk zaman POC zaman Walanda abad 18 abad 20. Panginten aya oge tiasa produk zaman POC tapi teras dipugar, diperbaiki, dipermodern ku pihak Walanda. Janten dina naon jejer caritana masih kamana mendi masih teu acan jelas. Nya kitu oge naon anu baris di analisisnya jantan kieu Alfaizin rupina mah upami ieu peninggalan Belanda tadi memang Alfaizin sos nyabit anu bade dianalisis teh bentuk bangunan tapi kedah nyage bentuk bangunan kedah jelas yen peninggalan Walanda teh biasa nama sanes bangunan bae biasa nama upami ahli tata kota atau napi sejarah budaya lah nya ninggal hiji legasi warisan hiji pamaréntahan teh aya dua nyaeta legasi atanapi warisan anu sifatnya budaya material ta panginten bentuk bangunanna budaya materialnya tapi kedah diemutan oge aya budaya imaterialna budaya intelektualna idena gagasan pemikiranna janten ente sagawaya urang hayang ngabangun ieu di dieu eta aya emutan non margina di dinya ditempatkeunana janten otomatis dina warisan budaya teh aya budaya material aya oge budaya intelektual budaya non material nah eta anu kedah dijelaskeun heula nya nya rupina aya patula-patula sareng buku standarnya anu
kan dinu PPT nama teu nganggo pisan janten Al-Fajrin kedah milarian buku standar ngeunaan sejarah tata kota atau napi sejarah kota di Indonesia nya. Eta teh biasa nama disertasi apa Sucipto eta di Semarang eta teh ngeunaan kota tah kota-kota di Indonesia. Aya ngeunaan sejarah kota di Indonesia, History of Cities in Indonesia janten pilarian. Abdi Kang tos gaduh buku eta masih dina bahasa Inggrisnya. Kalau betang tos bukuna Sartono Kartodirjo oge nyabit-nyabit ngeunaan sejarah kota supados orang paham naon anu baris di analisisnya. Eta janten rupina mah margi buku standarna teh acan kabaca janten penjelasannya masih teh acan fokus. Mangga ayeuna urang analisis. Biasa kieu upami ieu bangunan Walanda atanapi tata kota, urang kedah paham karena disiplin ilmu enggal naon anu disebutna planologi. Nah, nya ilmu tata kota ta. Planologi teh tangtos ieu teh multidisiplin oge malih interdisipliner sanes masalah naon ekonomi dilebetna aya masalah ekonomi, masalah geografi, masalah sosial, masalah budaya, jeung sajabana nya. Jangan orang tiasa ngangge pendekatan-pendekatan eta kangge memahami tata kota atau napi bentuk-bentuk bangunan warisan Walanda di Semarang, di kota Semarang. Contohnya upami orang bade nganalisis dumasar karena perspektif geografinya. Nah, ieu bangunan-bangunan atau napi arsitek Walanda teh diadegeun di wewengkon anu berbukit-bukit atau napi di wewengkon di daerah anu landai. Nah, eta kan pasti eta teh upami misalkan di berbukit non margina kedah di daerah berbukit. Jangan orang nyage teu tiasa ngawaler langsung tapi ku patarosan ngagunakeun disiplin ilmu geografi tiasa masihan patarosan anu ke walerana tiasa dipilarian dina buku-buku. Moal sagawaya sapertos di Bandungnya Tuan Bareti ngadegeun pila isola anu ayeuna janten Rektorat UPI di Bandung Utara. Kunaon teu di dayeuh kolot ngadegeunana, tapi malah di ledeng eta teh gaduh emutan, gaduh pemikiran aya pertimbangan. Nah, janten eta anu urang tiasa naroskeun naon margina bangunan-bangunan Walanda di kota Semarang contohna nya seseueurna diadegeun di wewengkon bukit atanapi di daerah anu luhur atanapi malah di daerah anu landai. Hari landai mah panginten rada kirang pasti kanu banjir engkeun nya janten mangga Dendles kunaon Dendles ngadegeun kota enggal Bandung di alun-alun ayeuna sanes di dayeuh kolot. Namanya ge dayeuh kolot, dayeuh teh kota, kolot teh tua, janten kota tua dayeuh kolot. Margi dayeuh kolot makan dugi ka ayeuna memang mindeng banjir, janten aya pertimbangan-pertimbangan geografisna pangintennya segala macam. Kalebet oge naon dina kapungkur kangtos didugikeunnya penempatan penduduk misalkan. Nah, ieu wangunan-wangunan Belanda teh khusus kangge masyarakat orang kulit putih Walanda sareng masyarakat Eropa sanesna. Atanapi penduduk pribumi di mana tah? Di antawis tata kota eta ditempatkeunana. Nah, ngahiji sareng bangsa Walanda di kota Semarang atanapi penduduk pribumi mah piwarang di luar kota we di Alas Roban di mana? Alas Roban. Di leuweung. Janten orang tiasa nganalisis. Oh, geuning tata kota Walanda mah aya segregasi sosial, aya pemisahan sosial antawis penduduk kulit putih, penduduk non kulit putih. Penduduk non kulit putih ge dibagi-bagi deui aya daerah pecinan khusus kangge bangsa Cina, aya daerah Pekojan khusus kangge Arab, aya daerah Kampung Jawa, Kampung Bugis. Tah eta kedah eta contoh pendekatan tah. Nah, geografi atanapi etnografinya eta nu kedah di emutan ku
ku alpaijin supados mohonya geuning legacy warisan bangunan Walanda tata kota nate aya maknana kahartos ku urang ayeuna. Tong dibayangkeun ke kota Semarang teh siga ayeuna antawis orang pribumi sareng orang asing brak tumplak jantan hiji henteu. Jantan kapungkur mah kapan aya khusus bangunan orang kulit putih, khusus bangunan orang pribumi ge dumasar kana suku bangsana sewang-sewangan. Aya kampung Jawa, kampung Bugis, aya pecinan, aya pekojan, jantan eta anu kedah di analisisnya. Kalebet oge cing. Rupi nama alpaijin kirang pahamnya. Yang satu acana walanda ngabangun tata kota modern, bangsa orang ge gaduh pola bangunan tata kota. Naon anu disebatna teh naon duka macapat, duka dan pokokna mah tata kota urang mah di tengah-tengah teh aya alun-alun sanes. Tah engke teh di palih kidul aya kabupaten, di palih kulon aya masjid. Biasana kitu, di palih wetan aya pasar, tah di palih kalerna aya pemukiman penduduk. Tah engke ku Walanda ieu tata kota tradisional peninggalan ti zaman sateasana Walanda teh dimodif dimodifikasinya. Mangga orang tinggal ayeuna di Bandung. Kapan alun-alun Bandung mangga tinggal tanya. Palih kidul aya pendopo sanes kabupaten. Palih kolona aya Masjid Agung. Palih wetana pasar nya Palaguna meureun kapungkur mah. Nah, ku Walanda mah tempat penduduk teh janten penjara. Banceuy teh ya. Janten supados pribumi anu macam-macam tewak dicangkalak diabuskeun ka bui ka penjara. Janten naha kota Semarang oge kitu memodifikasi pola atanapi tata kota tradisional janten tata kota modern tah teh acan katingal ku alpaijin nya janten nya ge urang teh orang sejarah tapi naon wawasana kedah rada jembar apalah kanu oh tata kota teh kitu yen bangsa urang ge sateacana Walanda ya sumping gaduh hiji pola tata kota anu tadi disebatkeun. Jangan patarosana naha Walanda teh neraskeun pola tata kota tradisional bangsa urang atanapi leres-leres enggal. Paminten enggal mah duka tah sapertos di Semarang nah leres-leres enggal atanapi sapertos di kota Bandung nya. Sareng kota-kota nu sanesna aya alun-alun, aya masjid, aya pasar, aya penjara jeung sajabana. Alpajin tos ka alun-alun Bandung kan? Tinggal tapi memang penjarana ayeuna tos teu aya nya Banceuy teh kantun kamarna Soekarno bungkul nu sajana mah tos dialihkeun janten perkantoran ayeuna mah. Nya kitu oge ekonomi urang ngangge contohna pendekatan ekonomi kamari tos dugikeun nya. Yen dina zaman kolonial mah aya hiji kaayaan ekonomi urang tiasa nganalisis ngangge pendekatan ekonomi naon anu disebutna naon eta teh numutkeun haje buku teh dualisme ekonomi. Dan aya ekonomi sektor modern, aya ekonomi sektor tradisional. Ekonomi modern tangtos ekonomi anu biasana kangge bangsa Walanda aya perkantoran, aya bank, aya naonnya. Anu tradisional nya kitu pasar tumpah teh, pasar kaget teh tanaha di Semarang teh nuju zaman kolonial. Aya segregasi ekonomi oge, ieu pasar modern, ieu pasar tradisional, pasar modern kangge saha, pasar tradisional kangge saha. Tong dibayangkeun sapertos ayeuna antawis menak sareng cacah brek dina hiji pasar kapan kapungkur mah aya perbentenan. Salah sahiji ciri zaman kolonial nyata diskriminasi. Kapungkur mah upami bade ngojay, naon ngojay terenangnya di kolam renang.
teu sagawayah teu kenging orang pribumi hayu ngiring koko jayan ngiring renang di kolam renangna anu diwangun ku Walanda nya aya seratan inlander mah teu kenging lebet gogog kenging jangan gogogna Walanda mah tiasa lebet ka kolam renang hari inlander bangsa orang mah teh kenging jangan hartosna derajat pribumi inlander bangsa orang teh langkung rendah di batan gogogna Walanda. Terang gogog Alpaijen bahasa Indranya gogog teh asu. Iya. Kayaknya jantan eta tino ekonomi tiasa ngagunakeun pendekatanna bukeunya ngeunaan dualisme ekonomi supados urang tiasa nganalisis yen warisan Walanda di Kota Semarang teh naha dina bentuk bangunan tata kota tiasa dianalisis di berbagai segi nya di mang pirang-pirang aspek anu ku urang ke tiasa dianalisis. Janten saur abdi mah cing engke dinu makalahnya Alpaidin sanes sungkul ngajelaskeun kamana mending ngeunaan peninggalan Belanda di Kota Semarang tapi aspek-aspek anu baris dianalisisna kedah jelas. Ieu tiasa janten pendekatan nah ngangge pendekatan alternatif aspek planologina bari dianalisis, aspek warisan budayana, aspek politikna, aspek ekonomina, jangan supados orang tiasa memahami oh tata kota Semarang zaman kolonial teh geuning sanes wungkul dibangun asal-asalan tapi aya perencanaan. Non margina bangunana kedah gitu. Kalebet rupina warna tiasa oge tah mangga gerai mutan non margina bangunan-bangunan zaman Walanda seuseuhna warna bodas. Asa teu ningal tah bangunan zaman Belanda warnana hideung. Janten saperus tadi numutkeun Alpaijen nya ge cenah ieu Walanda teh naon margina upami lebet ka bangunan Walanda teu hareudang tapi sumleuwir angin seur eta teh pasti aya arsitektur aya unsur matematik aya perhetangan-perhetangan anu panginten ku bangsa urang mah teu acan kaemutan nya ge urang teh nganjrek di daerah tropis sanes tapi panginten hari urang makan supados teu hareudang teh dibuka we ieuna bangunan teh Walanda mah tos ngemutan oh ieu orang Eropa supados betah di daerah tropis betah oge naon nganjrek di bumi kumaha supados bumi teh nyaman gitu nya ventilasinya pangin diatur supados sirkulasi angin atau napi udara teh naon tiasa berjalan kalayan sae supados anu nyicingan eta bumi teh teu hareudang gitu janten kirang apalah abdi ge ari kanu elmu nu kitu mah tapi orang minimal gaduh naon hiji patarosan anti pertanyaan kunaon marginanya orang Eropa nya ge biasa hirup di wewengkon anu tiris Eropa teh tiris sana sami sareng Lembang Bandung lah panginten tapi tiasa betah atau napi ngabangun naon tata kota di Semarangna nah sami atau napi benten sareng di daerah anu tiris sapertos Bandung kae tau ge tiasa janten patarosan anu engke baris di waler di nu naon upami aya patarosan sapertos kitu. Janten eta rutinanya janten cing unit analisisnya kedah langkung jelas tadi unsur geografis tiasa di daerah naon kalebet tadi penempatan penduduk nah antawis golongan kulit putih sareng golongan kulit berwarna teh dihijikeun ataupun dipisahkeun nya eta nu janten urang sejarah mah urang teh kedah tiasa neuleuman zaman janten ngajelaskeun Kota Semarang abad ke-18 nya urang kedah ngangge perspektif abad 18 untuk ngagambarkeun
kota Semarang zaman Walanda tapi bayanganana ayeuna gitu. Janten tangtos nya numutkeun orang sejarah nu kitu kan namina ahistoris. Aduh. Itu dumasar karena perspektif sejarah. Rupina mah kitu bae tuh tos 30 menit lumayan lah nya. Urang pungkas bae mangga Alfaizin ke ngandamel makalahna langkung fokusnya analisisna naon bae anu baris dianalisis ngangge sababaraha pendekatan boh di geografi, ekonomi, budaya, sagala arsitektur, sagalana supados orang tiasa memahami peninggalan Belanda di kota Semarang. Kalebet periodena kedah jelasnya jantan hari ieu peninggalan Belanda hari ngajelaskeunna zaman POC. POC mah benten. POC mah muhun eta orang Walanda oge tapi eta teh POC mah pengusaha. Ari Walanda mah penguasa. Tah benten nyares antawis penguasa sareng pengusaha. Janten janten eta nah anu baris dianalisis teh bangunan-bangunan anu kapungkur gaduh para pengusaha POC asa langki atanapi zaman penguasa Walanda tah penguasa mah abad 18 dugi ka kiwari masih seueur anu ku urang dimumule malih janten pusat-pusat pemerintahan janten bangunan cagar budaya ku urangnya cing Alfaizin eta bangunan parter UPI Tuan Bareti tahun sabaraha dibangunna ku Walanda eta tapi zaman Walanda maksudna iya abad sekitar abad 20 atau 19 Pak. Sudah jelas abad 20 tanya eta tahun 1830-an dibangunannya dan kampus ITB, Gedung Sate, Concordia, naon eta Gedung Merdeka, janten orang kedah apal janten kalebet oge ieu peninggalan Belanda di kota Semarang kedah jelas periodena nya. Iraha ieu teh minimal abad lah. Nah, abad 17-18 atau napi abad 18-20 supados Alfaizin nyarioskeun ngeunaan kancil tapi hayu ngabejar biaskeun ngeunaan kura-kura eta teu nyambungnya. Yan kitu rupina supados analisisna langkung fokus, langkung kataji tangtos ngangge pendekatan naon bae. Kumaha kitu baca buku-buku standar ngeunaan sejarah tata kota di Indonesia, baca buku standar sejarah Kota Semarang, sejarah kota-kota bangunan Walanda di Jawa Tengah, di Semarang, jeung sahajaban. Itu baiknya, tos 32 menit, mangga orang pungkas, ku sasarengan ngalapajkeun hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mangga orang ngalih ke WhatsApp grup, tinggal komentar-komentar singkat di rencangan Alfaizin. Seperti biasa, sanes Alfaizin unggul ke upami ngadamel makalah lengkap, nyerat nami diri kedah leresnya sing ieu teh abdi teh asa rada bosen ya supados nyerat nami diri teh kedah utamina nami pengker teh kenging disingkat nya. Upami Alfaizin nya kedah Alfaizin entong al F naon F. Ismi Dewi Utami hayu nyerat teh Ismi DU, aduh dunia usaha atunya janten langkung saya ide Utami saya eta margi engke upami seratan orang dicutat dikutip kuno sanes baris nyerat nami pengkerna heula janten boh masian komentar boh ngadamel makalah cing nami pengker ulah disingkatnya Ismi Dewi Utami tiasa Ismi De Utami I Dewi Utami tiasa nya janten tong Ismi DU janten akhirnya naon cenah DU teh ieu di mana-mana kayak ditafsirkeun nanya. Mangga sakitu bae hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga tiasa labnya